Tah guys, aya nama aing ngerek ngonten. Hah, di sawah dulu. Meni lega kieu. Tuh persawahan pokokna mah budak. Mau balik. Pokokna mah urang rek ngonten ayeuna jeung si Bewok. Tah. Halo guys, konten guys. Tah ieu jeung si Mantri tah, Mantri bedah. Aduh, Anjing. Nah kumaha itu? Ya tuluy tuluy. Geus keur naon mantri? Hah? Nanaonan teuing si mantri. Siap kaen mantri. Iya. Ih, nanaon deui si mantri. Cek aing makana urang rek we HP geura kehed sia teh. Anjing kalah kalabu si kunyuk ditanya teh ku aing, cek aing ulah sok ngorekkeun we HP, tah jadi murag. Anjing jalan leutik. Gagal ieu mah ngonten ge labuh ti heula. Parah, parah isuan aing. Teh tadi ngobrol teh didengekeun meureun. Hanteu nya. Terus ayeuna kumaha ngonten? Balik heula ieu lah. Anjing gagal ieu mah aing ngonten.